Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'u jeung ari nomor kaopatna mashul qalili eta ngusap saeutik. Awas, ngusap saeutik dan ngusap leutik. Ngusap saeutik min basyarati ro'si tina kulit hulu. Warabi'u jeung ari nomor kaopatna mashul qalili eta ngusap saeutik min basyarati ro'si tina kulit hulu au min sya'rin atawa tina buuk. La yakhruju anu teu kaluar sya'run an haddir roksi tina batasan hulu. Lau madda sanajan panjang eta sya'run. Ai sya'ru tegasna buuk. Qala ngadau saha Allah Ta'ala wamsahu biruusikum. Wamsahu jeung kudu ngusap aranjeun biruusikum kana pirang-pirang rambut aranjeun. Walau gosala jeung lamun ngumbah si jalma si eman hu kana roksun atau kana sya'run. Walau gosala lamun ngumbah si jalmahu kana sya'run badla masihi kalawan badal atau gaganti. Kalawan gaganti ngusapna si jalma. Adza'a tah nyukupkeun si eman hu kana goslun. Adza'a tah nyukupkeun si jalma hu kana mashun. Amma sya'ru anapun ari buuk alladzi yakhruju anu kaluar. Amma sya'ru anapun ari buuk alladzi yakhruju anu kaluar an haddir roksi tina batasan hulu. Bil maddi kalawan panjang. Fala yakfi maka teu cukup naon al mashu ngusap alaihi kana eta sya'rul maddi. Fala yakfi maka teu cukup naon al mashu ngusap alaihi kana sya'rul maddi. Nomor keempat tina rukun wudu atau fardu wudu eta mashul qalil min basyarati roksi au min sya'rin. Ngusap saeutik tina hulu jeung aya jeung kana buuk. Jadi nu jadi patokan utama mah lain buuk. Kalau yang jadi patokan utama rambut karunya dari korbuser. Kan mualaf. Itu bisa wudu mana? Tapi bukan. Maka intinya apa? Intinya dalam mashul qalil min basyaratin. Jadi simpelna kalau orang yang memiliki rambut ulah wala yakhruju min hadir roksi, jangan keluar dari batasan hulu. Jadi lamun panjang mana batasan hulu? Batasan hulu berarti siwal wajhi nu kamari. Wajah mana non? Min mana biti sya'rir roksi ila dak nih timimiti tumbuh rambut bluhur nepi kana nepi ka gado. Berarti saluhureun gado eta hulu. Maka ngusap tah. Di mana ngusapna? Karep rek di dieu, rek di dieu, rek di dieu, rek di dieu. Terang naon? Contoh ieu lebarnya geus ngagolop. Untuk si Pak Is teh. Si Pak Is mun di BSM si Ijun. Si Ijun. Kan digorana si Pekong. Namun si Pekong keur leutikna. Pekong kiri. Pekong teh mengkol gitu. Jadi rek di dia, rek di mana wah? Gambarannya contoh kalau kita pakai berudu pakai apa? Pakai peci. Bagus pakai imamah, pakai naon eagle. Ya kan lebar di bukana misalnya. Ka dia tidak naon. Jadi dalam mazhab Syafi'i ini perbedaannya gini. Qalil dalam 4 mazhab itu berbeda. Kalau mazhab Syafi'i, qalil itu ya mutlakul qalil, saeutik. Mutlak saeutik di mana we kumaha we bentuk saeutikna.
Lamun mazhab yang lain ada minimal sakit. Jadi sakit minimal atau tadi. Imam Malik itu wajib semuanya. Jadi dalam mazhab Syafi'i semuanya itu hukumnya sunnah, tidak wajib. Dalam mazhab Maliki hukumnya wajib. Jadi wudu teh ngusap rambut, set, tarik, terus dihempaskeun ka hareup, set balik deui ka luhur. Nah, itu dalam mazhab Syafi'i pun hukumnya sunnah, tapi dalam mazhab Maliki itu hukumnya wajib. Nah, kalau dalam mazhab Syafi'i, apa dalilnya mazhab Syafi'i? Mengusapnya hanya sebagian kecil saja, karena Rasul pernah berwudu tidak melepas igelna. Nah, sedangkan mazhab Imam Malik itu beranggapan Rasul mengusap seluruh imamahna. Iya. Itu perbedaannya. Ada yang ada ya minimal dina satapak. Jadi lamun kurang ti sakieu teu sah. Itu pendapat imam yang lain. Nah, kita kelanda orang mazhab Syafi'i, jadi saeutik ge cukup ku X jari, X 2 jari. Cuman jangan keluar dari batasan kepala. Contoh naon? Sya'rul maddi. Buuk anu panjang. Maka buuk anu panjang yakhruju min haddir ra'si itu tidak sah. Contoh buuknya panjang. Lamun kumaha batasan hulu? Tadi batasan hulu naon? Batasan hulu berarti di luar min mana biti sari ra'si tina batasan wajah. Berarti kalau rambut panjang dikieukeun set nepi kana tarang, maka ujung rambut itu bukan kepala. Maka tidak sah lamun si jamaah hulu set. Nah, teu sah. Kenapa? Itu bukan al-qalil minal ra'si, bukan sesuatu yang sedikit daripada kepala. Makanya patokan utamanya itu bukan rambut, tapi patokan utamanya adalah kulit. Jadi walaupun rambut yang diusap itu wajib mengenai kulit. Wajib mengenai kulit. Jadi ek di dieu eta wajib kena kulit. Nah, kulantaran, nah ini ada perbedaan di masalah pasunatan. Dina pendapat Imam Nusajen, taslis dina ngusap itu tidak sunnah. Pendapat yang lain. Kenapa? Karena tidak diharuskan nyampurnakeun. Beda jeung ngumbah, ari ngumbah mah kan jika kamari. Lamun ngumbah sebagian tina wajah can kakumbah, berarti wajib ngadua kalian. Bisin teh naon? Bisi teh kakumbah kabeh. Jadi ada tuntutan harus kakumbah kabeh. Makana wajib disunahkeun taslis pikeun nyampurnakeun. Tapi dina naon? Dina mashun qalil minar ra'si itu tidak disunatkan 3 kali. Karena tidak dituntut sempurna. Dan memang ngan saeutik anu wajib nate. Tapi dalam mazhab Syafi'i tetap disunahkan. Kenapa? Karena dina ngumbah wajah, ngumbah tangan, ngumbah kaki taslis teh lamun geus sampurna. Lamun geus kakumbah kumbahan sekali, kalau sudah terbasuh semuanya dengan 1 kali basuhan, maka baru basuhan yang kedua hukumnya sunnah. Kalau misalnya basuhan yang pertama nggak sempurna, maka basuhan kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam sampai seterusnya itu belum sempurna, maka selamanya itu wajib. Baru setelah kumbahan kasalapan misalnya, guys kumbahan kasalapan teh beres sih sempurna, maka baru yang ke-10 itu hitungannya basuhan yang kedua sunnah, hukumna sunnah. Kumaha mun ngumbah aja maka cukup. Karena hari rambut mah kan hari hulu mah kan wajib diusap. Sabab cek Allah lagi wamsau biru sikum. Wal khamisu jeung ari nomor kalimana gaslur rijlaihi eta ngumbah 2 suku si jalma ma'a ka'baini sarta 2 mumuncangan si jalma. Min kulli rijlil ka'bani tina setiap suku wal ka'bani jeung siku mumuncangan. Huma ari ka'ban al admanu eta tulang. Al admanu eta tulang. Annani ani anu jela anu dohir.
Al admanu eta tulang ani anu dohir minal janibaini tina gigir dua. Nah, ini jelas eta, katempo jelas memuncangan. Ingda mafsilis saki nalika pisahna bitis. Wal qadami jeung keuneung. Ieu definisi naon? Definisi memuncangan. Teu kudu definisian urang mah geus apal. Qala ngadawu sa Allah Ta'ala wa arjulakum ilal marafiq wa arjulakum jeung kana pirang-pirang suku aranjeun ilal ka'bain ilal ka'baini punten ilal ka'baini nepi ka dua mumuncangan. Wasadisu jeung aya nomor kagenepna atartibu eta tartib kama seperti perkara dakaro anu geus nyaritakeun hu kana eta mah. Wasadisu jeung ari pangsadis-sadisna atartibu eta tartib kama seperti perkara dakaro dukiro anu geus dicaritakeun. Dakaro anu nyaritakeun hu kana eta mah. Minal bad'ati tina ngamimitian. Lain da eta teh. Dal, lain dal. Tina ngamimitian bigoslil wajhi kana ngumbah rarai sumagos lil yadaini tuluy ngumbah dua leungeun summa masir roksi tuluy ngusap sirah summa goslir rijlaini tuluy ngumbah dua suku lil ittibai karena nuturkeun rasul. Falau nasia maka lamun poho si jalma at-tartiba kana tartib lam yasih maka teu sah wudu. Walau nasia jeung lamun poho si jalma at-tartiba kana tartib lam yasih teu sah naon wudu. Lam yasih teu sah naon wudu gambaranna seperti leungeun heula, suku heula. Tapi ya bukan fikih namanya kalau satu pendapat. Ada yang pendapat wajib tartib itu hanya keutamaan. Dina ahyar aya. Mandi niat wudu bisa. Ari mandi tartib. Contoh orang pak gujubar ka balong, niatan wudu boleh. Berarti kan tidak ada kata tiban. Berarti tartib naon eta? Lamun leungeunna kieu berarti ka kumbah leungeun heula. Lamun leungeun luhuluna berarti ka kumbah rambut heula, maka tidak tartib. Ada pendapat yang membolehkan. Apa dalilnya? Dalilnya ketika Rasulullah bertanya kepada Aisyah, ketika Aisyah uih di jamban, pulang mandi, Rasul bertanya, ya Aisyah engkau sudah geus naon? Urang mah gitu ya. Habis apa? Habis mandi ya Rasul tapi belum wudu. Apa kata Rasul? Jawabannya, wudu yang mana? Wudu yang seperti apa yang lebih sempurna daripada mandi? Ari wudu kabeh kakumbah teu? Henteu. Beuteung teu, tonggong henteu. Lamun mandi kabeh kakumbah teu? Termasuk anggota wudu. Nah, itu dalil yang mengatakan wudu boleh, tidak tartib, tapi bukan pendapat yang diambil Imam Asy-Syafi'i. Bisi mana nempo jalma anu berpendapat seperti itu. Oh, berarti eta mah pendapat Imam Malik. Wudu seperti itu. Lamun di mangsa dina naon dina ahyar itu pendapat kil disebut. Pendapat yang kil itu bukan berarti pendapat yang kil itu pendapat yang tidak sahih di kalangan mazhab Syafi'i. Kalau di kalangan mazhab yang lain itu sahih. Dalilnya yang tadi. Wudu yang mana kata Rasul yang lebih sempurna daripada mandi. Karena ketika berwudu tidak termasuk mandi, tapi ketika mandi termasuk wudu. Kabeh anggota wudu kakumbah dina keur mandi. Nah, memang Imam Syafi'i mah imam yang paling apik dianggapna karena dan pendapatnya selalu berbeda dengan gurunya Imam Maliki. Tapi dengan batasan-batasan naon kata diman jeung kata kriman. Ya seperti ketika Imam Syafi'i sholat di belakang Imam
Maliki, Imam Syafi'i teu kunut subuh. Toh dalam mazhab Syafi'i pun hukumnya sunnah, sedangkan iktidaul imam nuturkeun imam hukumna wajib. Jadi ulah mereka dawang. Orang berjamaah jeung orang Muhammadiyah, mainnya teu kunut, orang kunut. Sok-sokan. Atuh batal naon urang berjamaah urang, kecuali lamun urang niat mufaroqah yang batal berjamaahnya bukan salat. Kalau niat mufaroqah, kalau enggak niat mufaroqah maka kita tidak mengikuti gerakan imam. Begitupun sebaliknya, ketika Imam Maliki berjamaah kepada Imam Syafi'i, Imam Maliki kunut, walaupun ada dua pendapat. Ada yang mengatakan Imam Maliki kunut. Ari kunut artinya non? Kunut apa nih? Kunut itu artinya diam. Kunutnya cicing gitu. Jadi Imam Maliki diam tanpa mengangkat tangannya. Kenapa? Karena memang dalam mazhab Maliki itu sebenarnya bukan bid'ah, dibid'ahkeun mah ku ulama nu ayeuna. Jadi Imam Maliki tidak mengikuti, tidak mengangkat tangan, hanya mengirsal. Jadi ngaranna irsal, ngairsалkeun tangan. Teu ngaaminat. Pendapat yang kedua, kita boleh mengangkat tangan. Bukan kita yang tidak berkunut, ngangkat tangan tapi tidak naon. Henteu ngabacakeun bacaan anu ditangtukeun Allahumma ini fi man hadait nu eta. Nah begitupun dalam masalah naon wudu ada perbedaan. Yaitu tartibnya naon udwan ala udwin, nah heulakeun nu kudu diheulakeun, mandarikeun nu kudu dipandarikeun. Wa syurutul wudu'i jeung ari pirang-pirang syarat wudu al islamu hiji Islam, wa tamyizu kadua tamyiz ideng, wal ma'u tahuri jeung katilu cai anu bersih suci. Maksud tahur dia tohir tohir mutahhir, suci tur nyucikeun, karena cai kabagi sabaraha? Dua. Hiji cai tohir mutahhir, dua cai tohir goer mutahhir. Cai tohir mutahhir nama lainnya adalah maul mutlak, cai mutlak. Kalau tohir goer mutahhir kabagi sabaraha? Kabagi dua, aya mukhalid, aya nu goer mukhalid. Anu mukhalid anu kacampuran seperti cikopi, teh, susu, kolak, eta teu meunang wudu mangke nu kitu. Suci buktina bisa didahar tapi tidak mensucikan. Aya goer mukhalid seperti cikalapa. Itu kan naon? Mukhalid kan kabagi dua, aya mukhalid anu lazim, aya mukhalid goer lazim kenana teh. Maka cara garis besar aya mukhalid, aya goer mukhalid, aya dia mustakmal kasutna mukhalid. Sabab kacampuran karena cai nu geus meunang make gitu. Kacampuran naon anggota. Ayeuna kieu. Aon maul mustakmal? Cai urut make. Awas, air bekas make itu hanya ada dua bekas. Satu bekas wudu, dua bekas mandi besar. Kalau bekas mandi biasa asal tidak najis. Contoh orang mandi biasa lain mandi besar. Kalau tandean caina kana baskom, pakai wudu meunang. Sebab itu air suci karena bukan mustakmal. Awas, mustakmal itu kalau bekas wudu atau bekas mandi wajib. Kalau bekas mandi biasa asal badan kita tidak najis, maka air yang bekas mandi kita itu boleh dipakai wudu. Boleh. Atau pakai bekas cuci piring. Tapi dia piring nanti bersih gitu. Gawe piring bersih kumbah gitu. Misalnya, maka itu air bekas cuci piring kalau dia bersih maka itu boleh kita gunakan bersuci. Dan ini lagi-lagi berbeda dengan pendapat Imam Maliki. Imam Maliki tidak ada maul qalil, tidak ada maul katsir. Cai saeutik bisa pakai wudu. Cai sakieu bisa pakai wudu. Bahkan ada salah satu ulama yang pernah mempraktekkan cara berwudu dari cai naon? Sagelas. Iset saeutik. Mai sagelas pegeuna. Caranya diusap. Nah, kalau dalam mazhab kenapa? Berbeda pendapat karena Imam Maliki itu wajar berpendapat tidak ada maul qalil, tidak ada maul kasir. Sebab Imam Maliki berdakwah di Mekah, lahir di Mekah, meninggal di Mekah. Di Mekah posisinya hese cai. Jadi ngahar cai saeutik kumaha ge dihargaan. Dalilnya apa? Dalilnya ketika perang Khandaq, Rasulullah pernah bersuci 70 sahabat dengan satu kendi air. Itu dalil Imam Maliki tidak adanya maul qalil. Mau eksaeutik, erek loba, boleh dipakai bisa dipakai bersuci.
Nah, kalau Imam Syafi'i, kenapa berpendapat ada ma'ul kasir, ma'ul qalil? Sebab Imam Syafi'i berdakwah di Mesir. Di Mesir di pinggir sungai Nil, cai rea. Makanya diberlakukan ma'ul kasir, ma'ul qalil. Dan dalam masalah mustakmal pun Imam Maliki berbeda pendapat. Bukan boleh, tidak ada air mustakmal dalam mazhab Maliki. Apa dalilnya? Rasul sering Rasul pernah nimrung ibak jeung Siti Aisyah dina sajolan. Khusus 18 tahun kegigir mah. Jadi ketika Rasul mau adus, ternyata dina jero-jolan teh aya Siti Aisyah. Rasul asup kadinya, ibak duaan bareng. Ya Rasulullah, sesungguhnya saya lagi junub di Siti Aisyah. Apa kata Rasul? Yang junub itu ente, lain cai. Maka itulah yang menjadi dalil Imam Maliki tidak adanya ma'ul mustakmal. Lagi-lagi Imam Maliki dalam Syafi'i berbeda pendapat. Kenapa Imam Syafi'i berdalilnya tentang hadis itu? Tentang hadis yang Rasul berwudu dengan air sedikit itu tidak masuk ke dalam bab fikih, tapi dalam bab mu'jizat. Jadi ari bab mu'jizat mah lain hukum dohir. Sedangkan fikih hukum dohir. Makanya jalma cek pasarna gitu kayaknya. Makanya orang 70 orang bisa berwudu dengan air 1 gentong, mustahil kalau itu bukan mukjizat. Karena itu mukjizat bukan perkara dohir. Sedangkan fikih kaidah fikih itu kan tahkum bil zahir wala tahkum bisaroir. Ngahukuman anu dohir lain anu henteu dohir. Jadi bukan berarti Imam Syafi'i tidak meyakini hadis eta. Meyakini keterangan itu, tapi tidak dijadikan landasan itu sebagai acuan ilmu fikih, tapi asup karena bab mukjizat. Urang keur wudu, kan kita kerucutkan dalam mazhab Syafi'i adanya air mustakmal. Contoh kasus yang sering terjadi. Ketika wudu, air bekas wudu kita netes ke air yang belum kita pakai. Maka apa hukum air yang itu? Rata-rata ajengan ngejawabnya mustakmal. Ada mustakmal no? Cai kurut, nah kayak sih perhatikan contoh kasusnya. Ada air 1 ember, bisa pakai kan? Encar, kita siuk, kita wudu. Air bekas wudu kita ngeclak karena ember. Naon hukum cai nu ember? Dipakai can eta cai. Berarti bukan mustakmal. Nu mustakmal nu mana? Anu ngeclak berarti bukan mustakmal tapi mukhalitul mustakmal. Kacampuran cai mustakmal. Awas. Bukan mustakmal air yang belum dipakai. Kan tadi definisi naon? Definisi mustakmal itu adalah air yang bekas dipakai wudu atau dipakai mandi besar. Kalau ya air yang di ember kan belum kita pakai, berarti bukan mustakmal. Kulantaran kacampuran cai urut wudu, maka hukumna mukhalitul mustakmal. Kumaha hukum caina? Hukum caina kita nepi ka aya ditakdirkeun bakat ku telitinya para ulama, nu ngeclakna kita umpamakan seperti air berwarna. Contoh nu ngeclakna sabaskom, nu ngeclakna teh urut wudu kabeh sanaon sasiuk. Kira-kira lamun cai sisiuk eta tinta asup kana wadah saember rubah moal saena. Rubah moal saena. Kira-kira ya. Ember kan saember. Wudu urang make gayung. Cai sagayung mustakmal. Anu dina baskom masih mutahhir. Asupkeun cai ini dalam kitabnya seperti itu. Saking telitinya para ulama, cai anu dina naon? Dina urut wudu urang itu kita umpamakan seperti air tinta. Kita ukur berapa nih? Berapa liter air yang bekas wudu kita? Kita masukin ke dalam ember. Kira-kira ku cai sabaskom ku cai sasisiuk dicampuran tinta rubah moal warna. Hah? Ya, itu terserah. Kalau rubah berarti dia mustakmal. Caranya tambahan cai mutahhir supaya warnanya hilang. Kalau anu ngecelakna teu ngarubah kana naon? Kana cai eta maka itu hukumnya tohir mutahhir. Sampai sedemikian telitinya para ulama. Jadi kira-kira we urang ulah hari mulungan cai urut wudu lah deui mah. Asup karinya lah teuing kira-kira we.
Kira-kira anu ngeclak tina naon? Anu ngeclak bekas wudu urang kana tempat baskom eta kira-kira ngarubah moal di pikiran urang. Toke pikiran sorangan rubah moal. Asa moal. Geus yakin ke daerah tohir mutohir. Sakaclak anu misalnya kacirik urang kan sok di sana sok oyakan cai teh. Urang keur wudu ieu geus hati-hati urang ka dieu. Heug aya cai celak kadinya. Tek oyang. Berarti sakaclak tah. Kira-kira mun sakaclak ngarubah moal kana eta. Berarti walaupun mukhalitul mustakmal dia tidak sampai ke mustakmal, masih bisa dipakai bersuci. Atau kalau mau kena anggota wudu tapi tidak mau mukhalitul mustakmal, kita niatkan tangan kita sebagai gayung wudu kadinya. Tapi tong dihandapeun eta kagigir, cokot, jauhan supaya menghindari mukhalitul mustakmal. Itu cai anu tohir gue mutahhir. Ari cai mustakmal ada di inum tuh. Da kasuna tohir tapi gue mutahhir, suci tapi tidak mensucikan. Wa adamu ma jeung eueuhna perkara yamna'u anu nyegah ma usulal ma'i kana nepina cai ilal basyarati kana kulit. Wa adamu ma jeung kasabaraha eta? Wa adamu ma jeung eueuhna perkara yamna'u anu nyegah ma usulal ma'i kana nepina cai ilal basyarati kana kulit. Kalau ada yang menghalangi seperti tinta, seperti kitek lamun anu naon? Lamun anu terbuat tina zat-zat anu teu naon, anu matak ngahalangan kana cai, maka itu tidak sah. Sabab ngahalangan anggota wudu atau naon atau keringat. Keringat itu kan minyak. Awas ka hade anu geus ngalacor geus garawe. Hati-hati. Kumaha cara menelitina? Tempoe ku sorangan. Urang teh pasti kasangan kan. Tingali kocorkeun cai kira-kira da katempo ya kurang cai nempel teh kana kulit. Kalau dia berjalan seperti di atas minyak, maka ini ngahalangan kana wudu. Maka bersihan heula. Si naon? Si keringat atau perempuan ya make up. Orang geus make make up teh apa? 2 cm. Bedak, can make lip gloss, can make lipstick, can make eyeshadow, can make naon? Air aki, can make segala we pokona. Diasupkeun kan bobos kana beungeut. Itu awas ngahalang kana wudu. Maka sebelum apa? Sebelum kita berwudu, bersihan heula kabeh sampai hilang sesuatu yang bisa menghalangi air wudu. Apalagi yang bisa menghalangi air wudu yang kita anggap sederhana tapi sebenarnya fatal akibatnya. Kuku. Kuku awas. Kuku ieu lamun panjang, maka kulit yang di bawah kuku ini dohir. Bukan anggota dalam. Berarti wajib kakumbah. Kalau kuku panjang berarti menghalangi kulit yang ada di bawah kuku. Sakumaha samaksimalna urang naon? Misahkeun antara kuku jeung kulit. Nah, ini masih anggota luar. Berarti wajib dikumbah. Kalau kukunya panjang itu sulit. Paling mun kuku panjang digitukeun kumbah baru. Kedua, apalagi yang bisa menghalangi? Biasanya kalau wudu sambil berdiri. Ada satu golongan di neraka itu orang yang rajin wudu, rajin sholat masuk neraka. Kenapa kata Rasul? Di antaranya kalau dia berwudu si kutumit taraka kumbah, sabab wuduna bari nangtung. Ngubah bagian luhur nu handap kan teu kakumbah. Terus lagi ada ini kalau hamil berwudu, kenapa berwudu Rasul seperti ini? Ieu nanti diga beko. Kenapa? Kalau lurus ia keriput. Awas, kalau lurus tangannya kita basuh ini kan keriput. Yang keriput ini menghalangi kulit sebelahnya. Lamun dia orang dikumbah, ketika dikitukeun dia aya nu garing. Maka kenapa Rasul sunahnya itu wudu itu tangan seperti beko, dipekongkeun kita. Dipekongkeun. Dikitukeun supaya apa? Supaya nu luar. Ketika keriput kakumbah, ketika keur dibekehkeun gitu, keur mereketeng-teng. Itu kakumbah. Nah, oke. Nantinya mata nu kamari teh ya. Mata naon? Di peureung bentakeun. Leungeun kaki geus sakitu. Wa adamul haidi jeung eueuhna haid wan nipasi jeung nipas. Wa ma'rifatu kaifiyatil wudu'i jeung apal cara wa ma'rifatu kaifiyatil wudu'i jeung apal cara berwudu. Kana dirihi seperti nempokna wudu.
al ati anu datang fi sholati dina salat kudu apal. Lamun teu apal cek kamari apal teh jeung dalil nah maksud jeung dalil teh jeung ya minimal walaupun teu apal dalil tapi kita pernah melihat dalilna cek kamari kan. Kalau kita melakukan kebenaran tapi kebenaran itu sesuai dengan kenyataan tapi kita nggak tahu maka itu tidak sah. Orang teh wudu, orang sholat, orang zakat, orang puasa tapi nuturkeun batur we ketika ditanya di mana keteranganna dalilna teu apal maka itu tidak sah. Orang yang melakukan ibadah tanpa tahu dalilnya minimal ijmalinya walaupun tetap silih maka itu ibadahnya tidak sah. Non kamu ngerti bahasa nanti nya gitu nah dina kita begini masalah nah dina sitina masalah. Jadi orang yang beribadah karena dia tidak tahu walaupun beneran gitu lain benar aya beneran ini mah kebetulan bener maka tidak sah. Wama jeung perkara siwa dalika salianti nu kabeh. Aema tegasna perkara siwal purudi. Wama jeung ari perkara siwa dalika anu salianti nu kabeh. Wama jeung ari perkara siwa dalika salianti nu kabeh. Kita rokok orang teh. Rokok. Bu, rokok ayah kemana bu? Wama jeung ari perkara si wadalika nu salian tinu kabeh. Aima tegasna perkara si wal furu di salian ti fardu al madkuru anu dicaritakeun sunanun eta ngaranna sunah. Lil wudu'i pikeun wudu. Min tasmiyatin tegasna tina maca bismillah awalal wudu'i dina mimiti wudu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam tawaddu'u bismillahi. Tawaddu'u kudu wudu aranjeun bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah dan ini disikapi oleh Imam Maliki hukumnya wajib. Cek Imam Maliki berwudu itu hukumnya wajib maca bismillah. Kalau dalam mazhab Syafi'i hukumnya sunnah. Kenapa dikatakan wajib? Tawaddu'u bismillah pakai fi'il amar. Al amru bila qarenah tubihul wujub. Ada kalimat amar yang tidak menunjukkan, tidak mengandung qarenah, tidak mengandung elat yang lain, maka menuduhkan karena wajib. Maka menurut mazhab Maliki maca bismillah termasuk benten Muhammadiyah, Persis itu mereka kalau berwudu wajib maca bismillah tapi tidak maca untuk maca talafuz nih niat sebab cek mana bid'ah eta. Yang Aiko ilina tegesna nu maca kabeh dalika kana eta bismillah. Wa ghuslu kafaihi jeung ngumbah dua tapak tangan. Salasan kalawan 3 kali. Nah. Lil ittibai karena nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa madmanotin jeung kekemu berkumur. Wastin syakin jeung nyingreup cai. Atau logat aya nama wastin syakin jeung suweb. Ya suweb itu kan gitu. Oh, torok leuweun. Wa aqalluhuma jeung ari pangsa eutikna madmadoh jeung istingsab. Ja'ala eta ngajadikeun si jalma alma'a kana cai fi pammihi dina cangkemna si jalma wa anfihi jeung irungna si jalma. Wa aqalluhuma jeung ari pangsa eutikna madmadoh jeung istinsaq. Ja'ala tah ngajadikeun si jalma alma'a kana cai fi fammihi dina cangkemna si jalma wa anfihi jeung irungna si jalma minimal kekemu biasa masukon irung kana cai. Wa masu jami'ir ra'si jeung ngumbah ngusap sakabeh hulu. Tah ieu sunnah dina madzhab Syafi'i, wajib dina madzhab Malik. Wa masul udunaini jeung ngusap 2 ceuli. Dohiruhuma punten. Wa masul udunaini jeung ngusap 2 ceuli dohiruhuma
karena luarna eta udunain. Naon kita? Naon? Meo. Dohirohuma kalawan luarna eta ceuli wa batinihima wa batinahuma jeung jerona eta ceuli bimain kucai jadidin anu anyar. Mafhumna lamun ngusap ceuli tina cai urut leungeun itu tidak sunnah. Awas, lolobana jalma wudu set terus tangan terus rambut tina rambut dituluikeun kana ceuli itu tidak sunnah. Kenapa? Sabab bahasana bimain jadidin kucai anu anyar. Jadi ieu mangumbah kaparduan, ngumbah kaparduan, nyokot deui cai ngumbah ceuli. Cara yang dipraktekkan Rasulullah seperti ini. Hiji, cekel si jajawen lah gitu. Yuk. Tah, belah dia. Lalu si telunjuk gerakan ke atas. Set. Yuk. Nepi ka nguir tet di jero. Lalu ieu tuturkeun. Set. Cara non pas sunatan ngumbah ceuli. Non ngusap. Ngusap teh. Ngusap ceuli. Berarti mafhumna naon? Kalau air yang kita pakai untuk masul udunain, air yang bekas ngebasuh rambut itu tidak sunnah. Kenapa? Karena bukan maun jadi dun, bukan cai anu anyar. Wa ghairi dalika jeung salianti nu kabeh. Kata khlilil lihyati seperti nyela-nyela jenggot al-kasati anu kandel. Wa takhlilil asabi'i jeung nyela-nyela ramo. Jadi sebelum wudu nyela-nyela ramo dulu. Nyela-nyela ramo. Wa taslisil ghusli jeung nilu kalikeun ngumbah wal mashi ta ngusap. Jadi dalam mazhab ini mashur ro'si oge sunnah taslis. Kalau dalam mazhab yang lain dina mashur ro'si tidak sunnah taslis, cukup satu kali. Kenapa? Karena tidak dituntut untuk sempurna. Wa taqdimul yumna jeung ngaheulakeun suku katuhu. Syukuran anggota katuhu. Katuhu heula. Leungeun katuhu heula, suku katuhu heula. Mun ceuli bareng ceuli. Mau beungeut kumaha katuhu heula. Wa italatu gorsihi jeung manjangkeun gorsun. Keun coret teh heula gorsun. Nah, di gorsun teh. Wa italatu gorsihi jeung manjangkeun gorsina si jalma. Wahya jeung ari ngaran gorsun, gosluma eta ngumbahna perkara fauqol wajibi saluhureun anu wajib. Minal wajhi tina tegesna tina rarai. Non, kamari kan batasan wajah itu sampai batasan tengkorak. Wajib dileuwihan saeutik, sunah leuwihan deui. Itu ngaranna gorsun. Gorsun teh ngalap aman lah. Ngalap aman supaya orang kan ari ngepaskeun batas wajah mah hese, maka leuwihan we. Wa italatu tajlihi jeung manjangkeun tajlihna si jalma. Naon tajlih teh wahya jeung ari ngaran tajlih gosluma eta ngumbahna perkara fauqol wajibi saluhureun anu wajib minal yadaini tina dua tangan. Tangan ilal mirfaqoi ini bak wajibna maka sunnaha leuwihan. Nepi kana tengah-tengah ieu ulah oge berlebihan makruh. Ya, hati-hati bisikan siku nepi ka dieu bisa. Kan cenah ke bercahaya cenah wudu teh. Kelek-kelekna bercahaya. Awas cahaya orang berwudu itu tidak bisa dipanggil di dunia. Sok loba nu kieu. Eta mau bercahaya bangetna. Rajin wudu. Aya nempo ieu burak mana banget tara wudu nya cenah. Kade kalau kita menafsirkan itu dengan zahir, orang gampang suudon ka batur. Batur bangetna bangetna teh kusam gitu kan. Untuk bercahaya disebut tara wudu. Nah, eta bawaan lahir gitu teh. Atau min asari sujud, punten tah. Min asari sujud. Banyak yang
banyak yang beranggapan bahwa ya kalau beranggapan min athari sujud itu tapak sujud mah enggak. Tapi salahnya kalau beranggapan yang tidak ada tapak jarak sujud itu jadi masalahnya gitu. Ya boleh-boleh saja silahkan. Untuk nyalakeun ngan anu boga tapak sujud tong nyalakeun kan itu boga. Mah yang kudu kusukan gitu. Kusuk dah tiba heula tara aya tapak sujud kan gitu. Tapi yang aya tapak teh naon. Teu naon. Ya ulah kieu aya urang ngepen ka artis non muslim teh Angel Karamoy. Gulis kan? Gulis bercahaya bangetna wudu tara? Hah? Tara ada orang non muslim eta mah gitu. Non muslim. Enggak bisa, wah ieu mah hakikat nama ieu teh burak gitu ya. Oh, itu dapat tara wudu. Kade tahu lah gitu. Jadi men asaril wudu itu enggak di akhirat, lain di dunia lain. Nu rajin wudu angre nu cakeut mah cakeut rek. Bukan ngawudasan gara-gara sok wudu. Warijla ini jeung suku. Wal mualatu jeung tuluy-tuluy bainal a'doi antara pirang-pirang anggota fitathiri dina ngabersihanana. Dina susucina. Tuluy-tuluy ulah di engkekeun sunah. Kumaha mun diengkekeun meunang asal ulah kaburu garing. Si Mahdi wudu. Beungeutna di handap. Leungeunna di WC ieu. Gitu kan, rambutna di WC masih daru. Gitu kan, sukuna di balilau. Menang asal ulah kaburu garing. Bahkan dina kitab yang lebih besar sebenarnya dina Bajuri itu dijelaskan sabaraha lila batasan garingna nuturkeun alal urfi kabiasaan kan otomatis lamun di daerah kutub itu moal garing-garing berarti meunang urang wudu beungeut teh lah molor lah wudu lah da moal garing-garing da daerah tiis engke geus beak wudu sabatang leungeun ngopi deui masuk da moal garing-garing tapi lamun di padang pasir sok karek ngumbah sakali geus garing maka itu tidak bisa jadi patokan yang di daerah kutub pun tidak bisa jadi patokan otomatis yang jadi patokan adalah daerah tropis termasuk Indonesia hitungna sabaraha menit tina garingna beungeut pamisana maka itulah yang dijadikan patokan naon meunangna tuluy jadi sunah tuluy teh jadi henteu aya jeda kalaupun ada jeda tidak apa-apa asalkan jangan kaburu kering air wudu tegasna wudu. Oh jujur satu. Naon teh? Oh ngajelasin naon teh? Kaum satu eta aya 5 naon? Hah? Wa maksud? Naon? Oh, jujur hukum satu nih tak? Oh, batalkan wudu. Ada nggak batalkan wudu? Oh iya, dadol. Wayab dulu jeung batal. Wayab dulu jeung ngabatalkeun hukana wudu ay al wudu a tegasna wudu naon khamsatun 5 perkara. Al awalu ari nomor kahijina al khariju eta ay anu kaluar minasabila ini tina 2 pantok hareup jeung tukang yakni ngamaksud musonib min ahadihima tina salah sahijina berarti kudu 2 nana wah cek dina kitabna ge kalwa al khariju minasabila ini anu ngabatalkeun itu lamun kaluarna bareng lamun ki hungkul berarti itu batal ade nah disarahan yakni minas ahadihima yakni ngamaksud musonib min ahadihima tina salah sahijina sabilaen sawaun al khariju sarwa wae kaluar salwa wae anu kaluar sawaun sarwa wae al khariju anu kaluar al mu'tadu anu biasa wan nadiru jeung anu langka sawaun sarwa wae al khariju anu kaluarna al mu'tadu eta anu biasa seperti cikiih jeung tai gitu wan nadiru jeung anu langka kaluarna teh siput misalnya atau kaluar kolek nah eta ge tetep ngabatal naon contohna seperti ngadahar gendot
Pernah ada gendot? Kan gendot mah bisa dicerna. Jadi dahar gendot, keluar gendot. Cokot deui, asakan deui. Dahar deui, keluar gendot deui. Cokot deui, asakan deui. Terusnya gitu. Karena sebab gendot mah tidak bisa dicerna. Atau naon sok siki jambu. Cokanya. Siki jambu kan keluar siki jambu deui. Kan tarina beureum aya tidak koneng. Siki jambu. Maka kan anadir eta nu langka. Naon batasanna seperti kamari. Kalau yang nadir, kalau dia basah maka itu mah najis ya, berhubungan sama najis. Berarti kalau dina masalah pembatalan wudu mau najis mau tidak ngabatalkeun wudu. Nah, geuning lamun teu najis ngabatalkeun ari hitut najis teh. Hah? Tapi anggar ngabatalkeun awas. Definisi kamari masalah keluar tina salah sajili yang dua anu muhtad jeung anu nadir itu berhubungan dengan najis atau tidak. Kalau ini yang berhubungan dengan pembatalan wudu atau tidak, maka rek anu langka, rek anu osok keluar tidak salah satu lubang dua, maka ngabatalkeun wudu. Imma najisun wa imma goer najis. Rek najis, rek teu najis. Da buktina hitut ge gitu kan. Cinta itu seperti kentut. Ditahan sakit perut, dikeluarkan bikin ribut. Jadi teu najis gitu teh. Tapi ngabatalkeun. Lamun madhab sejen anu ditahan tapi nepi ka teu kaluar eta batal. Sok aya kan urang keur salat nahan itu pak belebek di jero. Pernah ngalaman gitu? Pernah teu? Nya nahan hitut nepi ka pak belebek di jero itu batal teu. Tapi cek madhab Syafi'i tidak karena henteu naon? Henteu al-khariju, henteu kaluar. Sedangkan anu jadi batasan batal jeung henteu teh kaluar jeung henteu henteu. Jadi pas arek keluar sedot kurang heup blebek bek. Karena teurap we ibu hitut teurap teh. Nah itu kata madhab yang lain batal. Teurap teh batal, teurap. Anu berpendapat teurap teh batal atau lain-lain teurap naon ngaranna teh? Aya kan teurap teh anu biasa, aya teurap teh anu pas keluar teh bau. Nah itu nu ngabatalkeun tarap nu kitu. Keur salat teurap batal. Tapi dalam madzhab Syafi'i henteu. Qala ngadau sa Allah Ta'ala auja ahadim minkum. Auja atau nu datang ahadam minkum. Naon ahadum minkum salah sahiji minkum ti aranjeun minal goiti. Tina kotoran. Tina Wa yustasna jeung dikecualikeun naon almaniyu mani. Fa innahu karasanya namani layab dulu teu matak ngabatalkeun mani alwudu'a kana wudu. Wa istasnya jeung diistisnakeun dikecualikeun non almaniyu mani fa innahu karasanya namani layab dulu eta teu matak ngabatalkeun mani alwudu'a kana wudu. Semua yang keluar dari min ahadis sabila ini ngabatalkeun ilal mani nya kecuali cai mani. Kenapa? Karena cai mani itu dimuliakan. Kenapa dimuliakan? Kalau cai mani najis maka urang najis. Kan orang tina cai mani. Perpaduan antara air sperma dan opum dan sel opum lalu bersatu dalam jinjing rahim yang bernama zigot. Tapi anger dua lagi mani. Gitu. Maka naon? Si ade ajis mani kasep kan jadi mani cai mani kasep. Jadi mani man teu ngabatalkeun. Atuh kumaha ade salat? Henteu sabab boga hadas gede. Atau kumaha lamun urang keluar mani teu ngabatalkeun kana wudu tapi ngawajibkeun kana adus. Wudunya teu batal, jadi kita cukup adus teu kudu wudu deui. Sabab wuduna teu batal. Contoh urang teh boga wudu ye keur salat, Allahu Akbar. Pas sami Allahu liman hamidah nangtung kabeh. Sami Allahu liman hamidah. Salat ka keluar. Nah kan? Batal salatna, batal tapi teu ngabatalkeun wudu. Ada yang mengatakan kalau mau apik wudu wae. Kenapa? Karena biasanya mani beserta wadi atau madi dan wadi itu hukumnya najis. Berarti ngabatalkeun wudu. Sabab mangan mani yang teu ngabatalkeun. Nah, naon hesena wudu deui. Kan ini hukum tetaplah hukum gitu. Hukum tetaplah hukum bahwa air mani itu keluar cimani teu ngabatalkeun wudu. Jadi cukup mandi besar tanpa harus wudu Bali asal ketika keur mandi jangan mengerjakan yang membatalkan wudu.
Wasana jeung ari nomor kaduana naumun eta molor, meje, ngebangke. Ghairul mumakkini anu henteu tetep. Mak ada tahu karena tempat diukna si jalma minal ardi tina taneuh. Au dabati atawa anu ngarayap. Au ghairihima atawa salianti dabah. Jeung naon jeung mumakinin mak adahu. Likaulihi karena dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam al ainanu wika usahi. Al ainanu ari dua mata wika usahi eta talina bujur. Al ainanu ari dua mata wika usahi eta talina bujur. Paman maka sajalma nama anu molor si man fal yatawaddo tuluy fal yatawaddo maka kudu wudu si jalma. Nah berangkat dari hal eta kolot baheula lamun nyeri mata ubaran ku minyak haneut. Nyeri mata ieu mata teh naon? Aya geuning cileu anu dumpikeun dari muka. Itu ku kolot baheula cara ngubaran teh make minyak haneut diusapkeun tapi lain kana mata. Usapkeun kana liang tai. Ternyata baheula jiga mitos, jiga nu teu nyambung. Padahal hadisna aya. Hadisna aya al ainanu wikaus sahi mata itu tali na bujur, lamun bujur muka mata lamun kebalikanana. Jadi lamun naon kalau kita tertidur maka bujur muka ngemplong si bujur teh maka angin bebas keluar masuk batal wudu. Nah kalau kita tidur dengan cara henteu mumakdin mak adahu minal ar henteu naon henteu ancem. Ukuran ancem kalau tidur urang lamun nyarande lamun sarande na dipijen urang anggar kieu posisina maka itu tidak membatalkan wudu. Kalau dipindahkan tembokna urang ngajongkeng misalnya, nah itu molor eta. Molor eta batal gitu. Da kebiasaannya orang yang tidurnya masih bisa bertahan sambil duduk, itu dia tidak masuk ke derajat naum, tapi masuk ke sinah atau nuas. Sinah, nuas mah nunutan. Itu sinah. Masuk, maka tidak batal. Jadi kalau kita tidur itu berarti elatnya batal kenuduna ya dua. Hiji elat zawalul akli hilang akal, dua elat naon mukakeun tali bujur. Rawa geus ngarewayakeun hukana hadis saha Abu Dawud. Kenapa disebut Abu Dawud? Dawud itu kan nama salah satu nabi Dawud kan. Kenapa disebut Abu Dawud? Sabab Nabi Dawud itu salah satu mukjizatnya apa? Bisa melelehkan besi. Kenapa sahabat ini disebut Abu Dawud? Karena beliau dianggap bisa melelehkan hadis. Jadi hadisnya gampang kumaha anjeunna teh gitu. Paling gampang katalan hadisnya anjeunna. Maka disebut Abu Dawud. Jadi tapaul karena Kanjeng Nabi Dawud. Nabi Dawud mah bisa menguasai besi, lamun anjeunna bisa menguasai hadis. Maka diberi julukan Abu Dawud. Wal ainanu jeung ari lapan ainanu kinayatun eta kinayah anil yakdoti tina melek. Anil yakdoti tina melek, cenghar, bentak, sadar gitu. Jadi lain kieu, lamun urang kieu bujur nutup, lamun urang kieu bujur muka henteu. Tidur tapi tidur mata tertutup dalam keadaan tidur, lamun beureum kieu unggul mah henteu. Wal wika jeung ari ngaran wika bil maddi kalawan dipanjangkeun mat wajib mutasil wal wika gitu. Aya huruf mad ka hareupna yang hareup huruf hamzah bari misah bari saka limat mat wajib mutasil panjangna genep harkat ngan irha tamat namun maca make tajwid. Wal wika nah itu mah kan akhir kalimat teu meunang di barisan. Biasana jelema nu teu apal garis tungtung make tajwid. Arkanul Islam. Hari pirang-pirang rukun Islam. Yang tadi dibaca pan make tajwid. Nyaho teu apal garis tungtungna itu mah mimu itu. Jadi be disukunkeun. Saya tak
Ma eta perkara ya suddu anu naon anu nguatkeun bihi kalawan ma min khaitin tegesna tina tali au ghairihi atawa salianti khait wasihu jeung ari ngaran sih ad-duburu eta dubur. Wal makna jeung ari maknana eta annal yaqdota kana sanyana yaqdoh melek. Hiya ari yaqdoh al hafidatu eta anu ngajaga ngaraksa liduburi kana dubur. Annal yaqdota karna sanyana melek. Hiya ari itu yaqdoh al hafidatu eta anu ngaraksa liduburi kana dubur. An ayyakhruja tina yen kaluar minhu tina eta dubur naon syai'un hiji perkara la yas'uru anu henteu karasa naon bihi eta sek la yas'uru anu henteu karasa naon bihi eta sek jadi syukur teh rasa syiar agama Islam. Jadi syuuriyatul qalbi. Jadi syiar itu adalah menyiarkan agama dengan perasaan hati yang mendalam. Tadi disebutnya syiar Islam. Ditanya ke orang Indonesia, nah ada syiar teh menyebarkan agama Islam. Lain. Mensiarkan agama Islam itu lain menyebarkan agama Islam, tapi membuat Islam itu menjadi rasa. Soal syiar itu diambil dari syuuriyatul qalbi. Jadi perasaan hati. Jadi nyebarkan agama teh kudu jeung perasaan. Lain cinta unggul make perasaan. Agama itu pakai perasaan. Wa may yu'adzim sya'airallah fa innaha min taqwal. Hah? Wallah. Min taqwal qulub, kan ya. Wa may yu'adzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Jadi syiar itu adalah untuk ngajadikeun takwa hati. Jadi mun aya ajengan, aya guru, aya ustad ngajarkeun ngaji kalah jadi teroris, oh berarti can syuuriyatul qalbi itu. Kalah naon? Kalah gampang ngagoreng-gorengkeun batu berarti can syuuriyatul qalbi. Sedangkan syuuriyatul qalbi identik dengan muhasabatun nafsi. Wa kharaja jeung kaluar bimaku perkara dakaro anu dicaritakeun dzukira anu dicaritakeun hu kana eta ma naon naumul mumakkini sare anu anteng anu cicing. Naon naumul mumakkini sare anu cicing mak adatahu kana tempat diukna si jalma. Mak adahu kana tempat diukna si jalma. Fa innahu karna saenyana naumul mumakkin la yabtulu eta teu matak ngabatalkeun al wudu'a kana wudu. Fa innahu karna saenyana naumul mumakkin la yabtulu eta teu matak ngabatalkeun al wudu'a kana wudu. Jadi diuk sare bari diuk anu bener-bener mumakkinin maq'adahu fil ar anu anceg tidak bisa terganggu sanajan di naon di oyak-oyak tetep anteng sarena gitu. Eta mah geus lihai sarena itu. Sare jika boboho tulis di dieu make spidol. Jika ini buntak ye. Tah itu teu ngabatalkeun kana wudu. Wassalisu wallahu a'lam. Monggo ah.